Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Lurah Dusun Puhun, Desa Jalatrang. Nama saya Eja Suteja. Ini perbatasan ke timur Cilebak, ke barat Desa Jalatrang. Inilah, mari kita lihat kegiatan. Ayeuna abdi tos aya di RT 8 RW 2 Dusun Puhun, aya salah sawios warga anu ngadamel gula beureum. Mangga urang tingalik menuju kegiatanna. Oleh dia. Assalamualaikum. Bu. Nuju ngalamal ieu. Ngalamal gula. Ngaburial. Oh, iya iya. Tah. Iya salah sawios nak, bu. Ada mal gula nak, kos kieu. Nembeng ngaburial, pada dia. Nah, kedah suluh nuteas, nu garing, ame. Ina kualitas gula nak, saya. Tak ya kan, kos ngaburial banyak, terus saya. Tah sokenging sabara bonjor gitu. Tah kurang lebih sa bonjor. Sok sa bonjornya di icalna kira-kira regana sabaraha gitu. Bonjor teh 60. 60.000. Oh, berarti sa bonjor teh genep 10 gulundungnya. Oh, mohon. Berarti ya tos kieu sabara jam kira-kira kana asak? Oh, berarti 2 jam. 3 lah. 3 jam. Oh, 3 jam. Nah, prosesnya, wak. Ada meli teh. Oh, tos kieu teh kantun kieu kantun ngantosan jengka. Jengka. Oh, tos dipepes ngantosan kolot. Diangkat, diulir, dicitak. Iya, dicitak. Etan dong. Kosong. Tah, ieu salah sawiosna canak ting, wak. Bias ting. Ngeluh, hasuk. Ta, ya salah sawesna. Ieu nu sa. Ieu sabarapa wae dieu? Ieu teh kamari teh keng 8 gandu. Nih. Jadi tos aya nu bebas bahan pengawet alami. Alami. Genep rebu. Sa gandu sa kieu gelonong kieu genep rebu cenah. Ta. Itu rasa 10. Berarti sa gandu 10 golondong. Coba. Sabonjor. Nya sabonjor lah, namun Sunda saur urang Jalatrang nama sabonjor saur nanti. Sabonjor. Ibu, yuk proses bugusna. Berarti kanggo naon? Kanggo bararak. Kanggo bararak. Eta kalapa nu tos garing gitu. Oh, mohon. Oh. Sok mangga. Oke. Sok nyanak bararak nacing. Iya, ibu prosesnya kas kieu ngabungkus. Cara proses ngabungkus. Cuman ieu cuman aya 5 gandunya. Lamun setengah. Thank you.
sing sarehat. Amin. Mangga permios. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Pak. Satu lagi, Pak. Ya. Ya, oke. Coba, nak. Itu suka ditonton kok enak. Lucu. Ada enggak ada? Enggak ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meser. Enggak. Meser kue. Kopi, kopi. Gitu. Tuh, jantan sabaraha. Nadi al. Biasa aja nuju ngompak. Ngompak. Kempes. Nuhun. Itu kompak manual kene ho. Maklum. Nadi. Nadi apa kabar? Gado-gado tuh, mie ayam. Terus. Iya. Ya. Parura. Anu mau kolatan di dusun. Gerak. Jerajan beri ngompak. Tah. Itu jajan kedar itu, gado-gado, mie ayam, bakso. Syukur-syukur. Nah, Ipan jajan, Pak. Jajan, Pak. Warung Mang Hussein. Gado-gado, seblak, karedok, mie ayam, bakso. Tadi urangnya kumplit, ayah di Pak RT 8, Bapak Hussein. Kalau di sana sok ada mana, Ibu Na, Ibu RT Na. Nah, paling dia Ibu Na. Nah, wajah Chan, iya kerupuk. Tuh, kumplit apa dia? Nah, kumplit. Nah, yuk, gado-gadona manual. Ayam, mie baso. Nah, iya Bu RT, hasilnya tina polybag. Ya, iya bukti tina polybag. Nah, nah. Tapi masih segar sah. Seger gitu nya. Nya alhamdulillah. Seger jamaah. Nya alhamdulillah. Ko akibat. Ko akibat ko dia dipimpin nah gitu. Nya. Nya. Ko akibat corona rada reda. Ya. Reda. Tapi alhamdulillah terus divaksin. Alhamdulillah terus divaksin. Vaksin dua kali. Terus dua kali. Ah bagus. Siap. Siap. Saya. Tas tekap. Siap. Lah. Warjo rajin tos murid ngala. Jukut. Sabar do mana sabar ha? Opat do mana? Oh, tos di mana heula? Sampai murid-murid ngala parab. Hah? Butuh bantuan tuh? Butuh. Tuh kudu digotong tuh. Iya, kia tiap poe. Tiap poe. Oh iya, siap. Yuk, hati-hati nya. Yuk. Oh, di dusun pohon teh, kakana teh 185. 185? Iya, kakak. Rata-rata bertani. Bertani, berkebun, beternak. Bertani, berkebun? Beternak. Tanina anu ke sawah, perkebunan anu kana kapol, kopi, terus anu pedagang sa model kelontongan, kaki lima, terus aya anu peternakan. Anu merantau? Merantau seueur, seueur merantau. Biasana anu merantau anu remaja-remaja apa? Anu campur, bermacam-macam deh. Anu tas rumah tangga. Anu tas ayam masih remaja gitu ya produktif gitu. Mohon terus nanti aktivitas ibu-ibu
itu salah dari riupek. Aktivitas ibu-ibu. Mantuan. Eta mantuan iya. Mantuan ngalap parab suamina, karena aduh parab domba, parab sapi. Mantuan parab suamina. Ngalap parab. Mantuan ngalap parab. Parab. Suamina mantuan ngalap parab. Ah ya. Parab, parab domba, parab sapi. Sanes, sanes, sanes. Serna domba. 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 Naon bedana be jeung domba? Naon beda? Ari domba mah kembal buluna. Oh. Ari mena biasa. Mena biasa ya. Mesa mah mema halus buluna. Mena halus bulunanya. Halus, halus. Ya. Aktivitasna terus keamanannya kumaha ya? Aktivitas seperti biasa pagi-pagi ke sawah bon kelaparan nggak parah domba PRT ge kalarasan nginggu domba nyete nginggu domba nginggu domba ya nginggu domba gaduh istri gaduh gaduh istrina gaduh sabra hiji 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 dua hilu eta telu hiji kamari lima baru hiji jadi gaduh istri gaduh putrana gaduh putra dua nu ageung nu ageung dua anu terakhir SD kelas 3 mohon. Nah, rencana kedepannya kumaha Pak RT hoyong gaduh di putra ka kumaha karena pin pas cekak sakitu. Mohon. Oh, kapan tantan gaduh istri hiji? Putrana tong gaduh hiji. Lain ku teu ngarti gaduh putra lalaki dua hiji, hayang gaduh istri ari si ibu pamageta istri. Maksudna putrana hayang istri kitu. Ah, eta istrinya. Kalau ayeuna ngiring kabeh teh si ibu. Henteu. Henteu. Oh, nuju program meureun. Berarti masih hoyong gaduh putra deui nya. Berarti hoyong gaduh istri mudah-mudahan kalaksanakeun nya, Pak. Amin, amin. Putra istri anu soleh, tulis. Amin. Pinter. Tah gitu. Mau bisa hebat banget kolotnya. Sak kitu we, Pak. Hatur nuhun, Pak RT. Lah, perkenalkan, nama ibu siapa? Casih naon? Pondok pentos. Papanjangna pondok. Casih papanjangna. Oh, ya gaduh putra bra. Opat. Suami? Ji. Lain kamari ngomong dua. Lah bodoh. Itu. Oh, hiji. Gaduh suami hiji, gaduh putra opat, istri sadaya, pamaget sadaya. Istri sadaya. Istri sadaya. Oh, berarti hoyong deui ngagaduh pamaget. Tos. Tos. Oh ya. Tos cokolot. Tos kolotnya. Yusuf berapa tahun, Bu? 53. Hari aktivitas di bumi naon we? Eta tadi sih, nyadap gula. Oh, nyadap gulanya. Oh iya, iya sih Ibu cuma gula. Oh, hilang apa ya? Oh. Nah, beda di jero mah. Gedoh. Itu yang laku, murah nyembunnya. Oh, cantik rame. Ibu sarang sah. Ibu Ilo. Ibu Iro. Ibu Ilo. Ilo. Ilo, Ilo, naon. Ilo Kusnila. Ilo Kusnila. Yusuf, seberat tahun, Bu? 48. 48. Gaduh putra oke, nya? Gaduh. Seberat hiji? Dua. Gaduh dua. Ngirim kabe, ente? Ente. Ente, kunaon, ta? Atau sepuh. Atau sepuh. Oh, berarti ngeis duanya. Oh, atur nun. Jadi, iya. Cana gecek bae jama ya teh istrina Bapak RT. Oh. Benar itu istrina Bapak RT. Leres. Oh, leres. Bisa seberapa tahun, Bu? 40. Oh, gaduh putar duanya tadi tanya. Kamu gaduh sadaya nya. Oh, yang gaduh istri. Oh, yang. Insyaallah Bu, mudah-mudahan kapalina gaduh istri ya, Bu ya. Ya, terima kasih hatur nuhun Ibu. Sami-sami. Ini adalah dusun Buhun, Desa Jalatrang ya. Dan sebagian besar warganya udah pada di rumah ya. Nah, sapalih deui ge aya nu masih kene di Sarawak aya kene? Masih. Aya nu di Sarawak di leuweung masih kene nyeta cacan karumpul.
Busukaedah Pokja 3. Busukaedah.